ayeuna sejauh mana urang salat? Kanjeng tadi urang teh kabeh ge hayang naon? Beunghar. Nya, sok anu nunutan hudang heula dan sebutkeun beunghar. Bisi hayang beunghar, ya da jelema mah biasana kitu. Lamun diobrolkeun beunghar, duit, sembako, nu sare ge hudang. Nah aja simkuring ge hudang keur anu sare ieu. Bisi hayang beunghar, hoyong beunghar teu? Cing acung mah hayang beunghar. Nuh, arep beunghar di lembah leunghar geus. Ngacung atuh istri ge sok sana jantara ngacung, ngacung we. Bapak-bapak hoyong beunghar teu? Ngacung ame jadi doa. Ari dititah ku ajengan ditah ngacung harese. Ari dititah ku artis angkat tangan di kaluhurkeun. Cing ngacung pa hoyong beunghar teu? Ah, itu harudang. Ibu hoyong beunghar teu? Anu ngacung mudah-mudahan kareh beunghar. Bapak-bapak hoyong ngacung teu? Hoyong ngacung. Hoyong beunghar teu? Ngacung atuh. Ibu-ibu tiasa ngacung. Sebaiknya sok ngacung. Hayang beunghar teu? Solusi hayang beunghar. Ku barokahna urang mulut tong jauh-jauh. Hiji, ketika datang parentah Allah, panggilan Allah anu namina salat. Mangka eta salat teh panggilan Allah. Kan panggilan Allah teh hiji adan, dua ibadah haji, tilu maot. Engke maot mah terakhirnya dibahasna. Hiji panggilan Allah teh adan salat. Ulang ketika dipanggil ku Allah nyaeta adan. Jeung dipanggil ku SMS atanapi telepon, ciheula keur mana? Keur macul urang betah, macul. Datang adan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ah kamu paculeun kakareke duhur, kewe salat teh jam 1. Datang waktu jam 1, kamu paculeun setengah jam kayak aya kene waktu jam 2. Datang jam 2, aduh kagok bebersihinlah setengah 3. Salat wis sakedeung deui 5 menit teh ka azan, ngomong kieu eta jelema teh karek bieu salat duha teh geus asar deui. Nya pantes we da si bapa mah salatna naon? Salat duhurna geus deket waktu naon? Asar. Tah jelema anu sok ngahirkeun salatna eta teh bakal dikanarakakeun cacak nu sok salat. Komo tara naon? Nu sok salat ke kana rakakeun ngan anu salatna dingkeng ke di akhir aya ibu bapa-bapa nu kitu di akhir-akhir salatna bapa-bapa ibu-ibu aya nu sok salatna di akhir-akhir pasti aya ada salaki jeung pamajikan urang nya ampun aja ibu hareung laras teu tah introspeksi diri urang. Oh berarti urang teh ngalumayankeun kana parentah. Beda jeung dipanggil ku HP. Urang keur macul, HP urang digalengan. Kiriling-kiriling torlot-torlot geusan aya panggilan naon? Telepon atau SMS atau WA. Buru-buru ka sisi galeng leres. Dibersihan eta teh pandangan jeung sampean teh diangkat telepon HP. Bahkan budak ngora keur sare tibra aya anu nelepon bisi kabobo bisi penting kajeng budak heula leres. Nah, ari panggilan Allah tahajud teu daek naon? Budak. Leres teu? Ayeuna ge aya pengajian muludan. Tuluy aya nu teu hadir ka ieu tempat muludan. Padahal aya mik dikaluarkeun aya pengajian, berarti eta jelema anu teu hadir ka tempat muludan saolah-olah jalma anu toreh. Anu toreh kudu dikumaha? Ditepak. Leres. Aya panggilan adan urang teu ka masjid atawa ibu-ibu teu langsung salat, berarti eta ibu-ibu jeung bapak-bapak teh jelema toreh kumpul. Berarti kudu dikumaha? Kudu ditepak. Geus puguh aya panggilan Allah adan, geus puguh aya panggilan Allah salat, urang teu salat, berarti urang teh can muludan. Can nuturkeun akhlak Kanjeng Nabi. Da akhlak Kanjeng Nabi mah salat awal naon? Waktu. Jadi lamun sabada muludan ayeuna tapi salat urang masih kena diakhirkeun, masih ditalangkekeun, masih dilumayankeun, berarti urang teh kudu muludan deui. Wayahna isuk kan ngagoreng uleum deui jeung geuh jeung munyeun deui. Ulam deui simkuring, da urang teh can muludan lamun salat urang can bener. Tah sabada muludan ieu teh kudu bener naon urang teh? Salat urang tong jauh-jauh ayeuna mah rek salat we sim
mah moal jauh-jauh ngabahas nu aneh-aneh laras. Da salat urang ge can bener. Bener teu? Sok urang pas salat Allahu Akbar. Ketika Allahu Akbar teh jarum ka mana poho. Jadi ingat Allahu Akbar, duit tadi teh 10